anak modal dari bapaknya. Itu ada. Model dari ibunya. Soleh bukan dadakan tapi didikan. Lakonan ku cinta, lekenan ku contoh. Harus sabar, jangan kasar. Pakai ilmu, jangan pakai nafsu. Itu rumus mendidik anak. Ya. Sim kuring gak disabaran. We. Da murang kali aya waktuna budak soleh. Sakitu. Terakhir, Bu, puntennya. Cung anu murang kalihna atos darewasa sadayana. Terus digaduh murang kalih deunya. Maksudnya ibu tos ngurus deui budak. Da budakna tos rumah tangga. Ibunya tos, ibu teu ngurus murang kalih, tapi ngurus incu. Oh henteu, alhamdulillah. Dung ibu, anu murang kalihna tos narikah, tapi nyepengan incu. لا لا تحسب أن الدين بعيد عن حب وحياة وبهجرك للدين ستحيا تعشق ما قلبك يهوى أو أن الأيام ستحلو وترى الدنيا شط نجاة. Para jamaah yang saya hormati dan dimuliakan Allah, siswa-siswi SD Islam Al-Hupaj Persatuan Islam Pamengpeuk beserta mudir dan para asatid juga para murabi yang sudah memberikan sebuah kontribusi yang terbaik untuk keberlangsungan pendidikan yang paling fundamental, yaitu pendidikan Al-Quran. Anak yang digenjot dan diberikan materi-materi intelektual, senolik ataupun pengetahuan umum. Tapi kalau dia jauh dari ayat-ayat Allah, maka ada kekhawatiran nanti ke depan anak-anak kita akan semakin jauh dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salah satu program yang cukup fundamental, Ibu Bapak bisa mendukung salah satu SD Al-Hupaj ini yang mungkin menjadi embrio nanti untuk SD-SD yang lainnya yang berbasiskan Al-Quran. Dan insya Allah mungkin para guru, para asatidnya sudah digembleng dan sudah memiliki kapasitas yang mumpuni. Dan insya Allah mungkin bangunan ini akan terus berjalan dan akan berlanjut sesuai dengan jumlah siswa-siswi yang ada dan santriwati juga santriwan. Dan saya selalu ingat pesan guru saya, ku Allah bakal diwadahan lamun eusina geus aya. Allah moal mere wadah lamun eusina can aya. Biasana lamun eusina tos aya disiapkeun ku Allah wadahnya. Dan insya Allah mungkin SD ini pun oleh Allah akan diberikan wadah yang lebih luas karena ibu bapak mempercayakan anaknya untuk dititipkan di SD Islam Al-Hupad ini. Yang kedua, selain ternyata program untuk anak-anak kita dan tidak kalah menariknya juga di sini ada program tentang pendidikan lansia. Pahala ya, kalau tidak salah Ustaz ya. Nah gitu. Jadi budakna diajar inung bapa nage kudu. Hari budak lancar tinggal di surat Al-Qiyamah. Hari ibu bapana anggar we kulhu jeung Anas. Ya minimal kita tidak menguasai secara keseluruhan. Minimal dasar-dasar ibu bapak yang anak pelajari kita juga bisa mempelajari. Nanti anak akan memberikan sebuah kepercayaan diri ketika orang tuanya pun ikut sama begitu kan. Sabab budak teh ngarasa percaya diri lamun inung bapa lagi katingali. Teu katingali belet teuing. Ya minimal urang teh entong katingali, Bu ulah katingal teuing meni asa loading. Ya minimal kita bisa lah untuk itu. Makanya difasilitasi juga dengan kelas untuk ibu-ibu bapak-bapak di atas 40 tahun sampai 100 tahun. Lamun eta ge kaumuran dugi ka 100 tahun. Tapi alhamdulillah gitu kan, dengan materi-materi yang ringan, dengan materi-materi yang sangat simpel, itu sangat bagus sekali. Jadi upami sadadi, upami di dieu mah kelas lansia lebih berfokus terhadap pendekatan-pendekatan
nilai-nilai Qur'aniyah. Nah, di pesantren holistik itu saya bikin kelas itu khusus untuk pendekatan tibu nabawiyah. Nah, begitu kan, bagaimana orang tua pun nanti belajar sama kelas lansia tetapi berbeda. Makanya video digeder Bu tinggalinya Al-Quran hadisna tangke diusadu cuma digeder bagaimana kejiwaan dan pendekatan tibu nabawiyahnya. Malahan SMP yang akan di-launching oleh saya juga itu khusus nanti lulusannya bisa menjadi seperti kedokteran Islam. Jadi supaya tidak bentrok. Ibu nanti bapak nyakolakeun budak teh aya pilihan nya. Jeung omat puntennya ulah neangan nu gratis. Urang menikah nu gratis teh meni ya Allah meni rarsap gitu kan ya. Kenapa? Karena maaf ya Bu, nu ngaranna gratis teh punten banyak bisi engke teh terjadi sesuatu yang kita tidak ketahui. Begitu. Makanya budak teh taruang teh mun bisa mah tong gratis. Ya mun bisa mah naon sababna mending nangieun inungna, nangieun bapakna gitu kan ya, nang masak dan kita tahu ini apa sumbernya dari mana. Karena apa? Karena kalau seandainya kita tahu dari mana ataupun ngambil sumber-sumber rezeki buat anak kita, insya Allah Bu, perubahannya akan sangat luar biasa. Walaupun maaf ya, setiap orang memiliki kelemahan dan kekurangan-kekurangan masing-masing. Tetapi intinya adalah apa? Kita, ibu, bapak, omatnya, ustad mah gitu we. Naon sababna ulah lebar rizki dipakai diajar sakitu we. Saya selalu menyampaikan di mana-mana, rizki ulah lebar dipakai diajar budak. Pas na kaditu ngaji teh tuh di ditu mah cenah tingali ngaji teh teu mayar. Guru na teh Bu nu ngajarna teh geura saminggu teh 2 kali da bari dagang cilok. Nya bari ngarit, bari ngurus doma. Tapi lamun ibu bapak tingali begitu memfasilitasi terhadap asatidnya, dia akan fokus. Dia akan fokus. Nu ngaranna ngajar gratis atuh beda. Sok cobi geranya ku ibu ku bapak kana ieu mah ngobrol heula we bunya. Kalem ya panya. Ibu nanti ketika lihat karena gurunya, asatidnya kemudian diperhatikan oleh kita, perutnya, pikirannya dan semuanya, saya yakin dia akan total. Anu disebut ikhlas mah lain teu mayar. Nya, anu disebut ikhlas mah lain teu mayar, tapi ibu lamun boga, bapak lamun gaduh, cing gede mayarna. Ngarah guruna ikhlas. Nya, cobi, lamun guru sadayana digaji 5 juta ewang dah ikhlas kajarna ge atuh. Aina sabulan 500.000, heuda ikhlasnya dipaksakeun ge anger we gitu. Atuh Ustad lamun kitu mah tujuanana sanes akhirat, bukan. Ustaz Abdul Rahman beliau menyampaikan mengukur keikhlasan itu adalah mengukur dari tingkat ketakwaan manusia. Dan ciri orang yang bertakwa itu adalah semakin besar memberi, bukan semakin besar meminta. Itu orang yang ikhlas. Ya. Dan itulah harus dipikirkan. Ustaz Abdi mah mampu nasak itu, sok tenan naon. Tapi insya Allah nanti dari yang halal, dari yang kemudian toyib akan melahirkan anak-anak yang mungkin nanti bukan saja hafid saja Al-Qur'annya, tetapi dia pun khufad terhadap kehidupan dirinya. Usahakan mudah-mudahan langkung majeng, langkung sukses ibunya, dan kita semua ikut mensupport program-program yang ada di pesantren Persatuan Islam yang ada terutama di PC Pamengkut ini dan sekitarnya. Ibu bapak yang dirahmati Allah, materi ini karena ada 2 sesi ya, karena saya diminta untuk memberikan materi dengan dua bab. Jadi hari atau Sabtu sekarang dengan Sabtu yang akan datang. Jadi to be continue. Jadi lamun anu hadir ayeuna minggu payun berarti can tamat gitu we. Nya, lamun anu ayeuna teu hadir minggu payun aya berarti eta teh berarti kumaha? Yaitu berarti hari ini ya tidak mendapatkan sesuatu. Ya, begitu. Jadi 2 kali pertemuan untuk kajian tanggal 21 dan tanggal 28. Dan kajiannya khusus untuk membahas tentang abounding of emotion. Bagaimana keterikatan emosi anak, orang tua, dan lingkungannya. Itu namanya abounding. Jadi ibu, bapak, kayaknya ya. Di Nasaum, Rasulullah nyampaikan begini hadisnya. La khulupu pamisoim atyabu min rihil miski. Bau mulut orang yang puasa itu lebih harum daripada minyak kasturi. Saya memahami dari aspek lain, ya, bukan dari aspek syarah-syarah yang lainnya. Kenapa Rasulullah mengungkapkan kalimat lah ataupun lahulu pupam? Kenapa tidak organ-organ yang lainnya? Telinga tidak disebut, mata tidak disebut,
Kemudian organ-organ yang lainnya tidak disebut oleh Allah atau oleh Rasulullah. Tapi Rasulullah menyebut dengan kalimat bau mulut orang yang puasa. Jadi yang disebut adalah ini. Kenapa yang disebut oleh Rasulullah ini? Secara konteks kebahasaan, mungkin ibu bapak begini. Puntennya, hari bulan Ramadan, punten. Bau mulut seseorang seperti apa? Ya, tinggal punten. Lamun aya orok ngarenghap, harumnya itu beda. Jeung akina ngarenghap. Ya, walaupun sama-sama dia bernapas, Pak. Walaupun sama-sama bernapas, begitu kan? Ketika bayi bernapas lalu kita hirup, itu enak banget. Kenapa? Karena kita sudah tahu apa yang terjadi di dalam apa? Metabolisme lambung dan usus bayi. Tapi begitu anu ngais anu ngaisna ngarenghap kan geus beda deui. Komo bulan Ramadan, lain bulan Ramadan wae gini kan banyak. Dan ternyata saya ambil dari aspek yang lain nanti nyambung dengan emosi. Karena kan emosi itu adalah apa? Perasaan yang komplikatif yang terjadi karena dari faktor-faktor panca indera kita menampung berita-berita yang masuk lewat atau yang dikeluarkan oleh lisan. Nah, jadi bayi ini kan ini kosong. Bayi ini kosong. Dia belum ada makanan-makanan yang betul-betul membuat apa aroma itu menjadi tidak sedap. Naon margina da orok mah name lebet nage hiji cai susu. Aya ibu ninggal orok 2 tahun geus kana sebelah. Ya, atau seninggal ngira murang kali eta pun tinggal 1,5 tahun terus kana makaroni. Teu acan. Murang kali mah otomatis karena struktur metabolismenya itu ternyata terjadi autopuji yang sangat tinggi karena bayi itu ataupun apa? Dia sistem tubuh dan metabolisme ususnya dia bagus. Otomatis punten Bu banyak si bayi itu harumnya beda karena ini kosong kan. Ini kosong. Tapi lamun tos sagala aya di dia puntennya ieu, tos sagala aya kumaha we punten cubluk. Lamun cubluk can aya eusian da seungit Bu. Sok tinggalinya cai herang keneh puntennya, cai herang keneh begitu dibuka ke teu kaangseuna naon. Punten lamun cubluk lah geus 15 tahun cobi sagala ayanya. Ada ini, ada ini, ada ini. Begitu dibuka, ya Allah, tingali. Arta apa? Karena ternyata Allah sengaja membuat kalimat la khulufu famisaim. Karena orang yang berpuasa ini kan dikosongkan. Ini kan dikosongkan. Ini terjadi autopuji selama 12 jam. Sampai jam 5 dari 4:30 sampai 4:30. Manusia ataupun metabolisme tubuh kita terus diobrak-abrik oleh autopuji ini. Dan ternyata hebatnya ketika 12 jam itu muncul hormon namanya endorfin. Hormon endorfin ini adalah hormon kebahagiaan. Makanya nanti begitu masuk sore beda hati teh. Ya, masuk sore beda hati kadinya ibunya tinggal. Begitu rek maghrib eta teh beda hati teh. Wayah kieu mah beda Bu ningali ustad ge komo jam 12 ge soba. Ningali ustad jam 12 enjing siang wah siga kerupuk banyur. Sigana ninggal walungan ge siga cendol. Tapi begitu masuk sore itu enggak. Kenapa? Karena terjadi autopuji yang dia membombardir sel-sel ataupun bakteri-bakteri yang busuk. Lalu kemudian dimakan oleh dirinya. Lalu kemudian terjadilah nanti keluar hormon endorfin. Hormon yang memunculkan kebahagiaan. Makanya begitu masuk kepada apa? Masuk kepada saya ataupun sore hari orang-orang rata-rata bahagia Pak. Komo ngupingkeun bade adan maghrib. Eta teh bagjana luar biasa. Nepikeun ka TV teh dicerek-cerek nangan maghrib nuti heula. Nya, eta sih tong TV eta sok lila maghribna eta. Nepikeun ka pasya eta jeung budak punya parebut TV. Padahal sebetulnya yang menjadi kuncinya apa Bu? Kenapa dia bahagia? Kenapa pikirannya menjadi jernih? Karena apa? Karena ini kosong. Karena dia kosong. Kenapa bayi, lihat, bayi itu selalu dia tersenyum. Bayi itu tidak ada yang negatif. Ustad sok nerangkeun di mana-mana. Orok mah lamun dialungkeun seuri sakitu we. Karena apa? Karena dia ini satu perutnya dia bersih. Yang kedua kalau perut dia bersih ini hati akan apa? Akan tenang dan pikiran akan sehat. Saya menyimpulkan begini. Kalau dalam perut kita banyak yang syubhat dan banyak yang haram. Maka otomatis itu akan merusak ini dan akan merusak ini. Itu kuncinya begitu aja. Matak murang kali mah lebet surga lamun maut. Naon margina da bersih ti luanana. Da syarat bersih ka surga mah bukan saja dia harus bersih ini, dia harus bersih ini, juga dia harus bersih ini. Punten Bu, syarat ka surga mah Pak ieu hiji tuangeunana kedah anu naon? Halalan thayyibah. Nu kadua hatena ulah aya nu kotor. Nu katilu pikiranna kudu sehat. Matak dia bakal dijamin oleh Allah makan masuk surga. Bayi begitu meninggal dunia
bakal dia disurgakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maaf, pertanyaan saya, bayi sudah punya amal belum? Belum. Bayi sudah punya pekerjaan yang akan membuat orang itu rugi belum? Belum. Nah, budak ka surga. Karena orok mah bersih ieuna, bersih ieuna, bersih ieuna. Ibu, bapak, ketika puasa yang membuat rusak manusia itu karena apa? Nah, ini. Di dia tabu. Inu nyana karuksak mah. Makanya lahulu pupami saim atyabu min rikhil miski. Yang harus dijaga itu karena apa? Karena nanti yaumul kiamah ini di stop oleh Allah. Bu, papanten pun dah. Iya ku Allah ditutup nu iya. Kenapa? Semua kebohongan-kebohongan yang pernah kita lakukan, kalau dilakukan dan di depan orang kita berbohong, engke mah moal tiasa, naon margina, margi ieu teu nyarios, engke nu bakal nyariosa organ-organ yang tidak ditutup oleh Allah. Makanya hadis ini bersinergi dengan yang tadi, engke dina poe kiamah mah anu nyarios teh sanes ieu, tapi naon? Iya bu, panangan nyarios, soca nyarios, tingali kulit nyarios, nu sanesna nyarios, nu ieu mah ditutup ku Allah. Matak ayeuna teh cara latihan ka surga teh ieu heula kedah dijagi. Nya, ieu kedah dijagi. Nah Ustad, karena ini akan masuk ke 3 organ tubuh manusia. Pertama, dia akan masuk ke telinga, masuk ke panca indera ke sini. Nu kadua, hadiah bu. Awas, banyak nukatilu ke mana? Karena rasa. Itulah yang akan masuk. Makanya emosi dipengaruhi oleh ucapan seseorang. Ustad sok ninggal kayaknya dina tulisan. Buang sampah, yang buang sampah di sini. Tuh, gitu kan ya. Jangan buang sampah di sini. Enak, kannya punya. Tapi ada yang lebih enak lagi. Terima kasih Anda tidak buang sampah di sini. Itu lebih enak. Karena ada kalimat terima kasih. Tapi lamun kieu. Nu mican runtah di dia monyet ngeunah teu. Nah itu kan dari yang ditulis saja belum yang diucapkan itu sudah berefek kepada emosi kita. Jadi orang terek ngalungkeun runtah ala siah siga monyet tuh kan gitu ya. Kenapa? Karena mayal pidu min kaulin illa ladaihi raqibun atid dalam Al-Quran. Apa yang Anda ucapkan itu sudah ada siapa yang mengaminkannya, sudah ada yang mencatatnya. Dan itu yang positif dan negatif sudah ada Pak. Raqibun atid. Matak nyarios teh mangaruhan emosi sakitu we. Ibu puntennya kalau kita punya suami, bapak punya istri yang ucapannya lembut dah karena emosi geraos. Ieu mah tinggal beleduk, dah teu enaknya. Dan di surga itu maaf, di surga teu aya nu jojorowokan. Manya di surga jojorowokan coba. Ongkoh ieu teh bait ti janati tapi di imah teh jorowok. Bait ti janati mah lembut Pak, keluarnya adem. Karena apa? Karena yang tadi mayal pitu min kaulin illa ladaihi raqibun atid. Jadi sekali lagi, emosi dipengaruhi oleh satu, apa yang kita ucapkan, satu masuk ke sini Bu. Nah, kadir. Nah, di dia teh dina cepil teh aya namina pagus. Pagus teh sapertos angka U. Ku Allah disimpen dina organ telinga dan itu menghubungkan ke jantung. Mata lamun aya jalmi ngupingkeun anu bahagja, jantung sok ritmeuna sok sae. Tapi lamun aya jalmi ngupingkeun bu tinggal ngadangukeun kalimat-kalimat anu negatif, si jantung ritmeuna sok ngageder gitu. Sok cobinya ieu urang cobian. Pangaosan di dia, mulih di dia sadayana dibagi korma 1 kilo ewang. Karena teh ngupingna teh ngeunah. Nah ka dieu teh, margi langsung kana jantung. Alhamdulillah dibagi korma 1 kilo ewang. Persoalanana nu mere kormana sah. Eta hungkul. Jadi we nu tadina geus meungeunah ritme jantung teh jadi ngagenuk naon sababna nu merena eueuh. Ya. Ibu aja dengar suami, mah alhamdulillah bapak teh dinten ayeuna teh tinggali icalan teh seep. Nisa aya Allah cenah tinggali malahan masina batina teh dugikeun ka berlipat-lipat. Da ibu jawab ibu, alhamdulillah ya Allah si jantung joritmeuna tak. Tapi jawab kieu, mah ampura. Wah ieu mah moal-moalna naon? Bat boro-boro bati rodana ge guling. Sok, ibu ngupingkan gitu kumaha. Ritme jantung jadi naik. Karena apa? Karena itu akan berefek kepada emosi kita. Simpulkan dulu satu. Anak-anak itu mendengarkan sesuatu yang negatif, maka ritme jantung akan berdetak hebat dan emosinya akan naik. Anak-anak begitu mendengar sesuatu yang positif dan bagus, si anak-anak ritme jantungnya akan bagus dan dia itu apa? Dan dia itu akan berperilaku selalu setiap apa yang kita ucapkan.
Jadi emosi satu masuk ke sini. Yang kedua, emosi langsung masuk ini. Ke indera yang kedua. Tuh, tinggal. Punten. Jalmi anu lagi, maaf. Orang yang sedang jatuh cinta. Lihat penglihatannya gimana? Nggak? Pak. Nah, Bu siga nu can pernah. Atuh nuju ngahitbah we kumaha atuh. Tinggal murangkali ya Bu, tinggal di parawan jeung bujang nu keur ngahitbah. Tuh tinggal melongna ge beda atuh, da emosina ge hebat. Kenapa? Kenapa? Karena itu ada emosi yang sangat luar biasa. Tapi punten, lamun keur pasea kumaha? Kabayang. Cok mau aya nu pasea tinggal di kos nu bobogohan, nu pasea mah molotot atuh tinggal. Tapi kalau dia sedang jatuh cinta, maka pandangannya akan berbeda dan itu akan berpengaruh terhadap emosinya. Dan orang yang sedang ataupun orang yang sedang mengeluapkan emosi kebahagiaan, itu biasanya sistem saraf-saraf di telinganya itu akan lebih bagus. Itu akan lebih bagus. Dan yang ketiga, Ibu, Bapak, emosi itu dipengaruhi oleh indera yang ketiga yaitu rasa. Makanya orang mendengarkan sesuatu, itu rasanya langsung hadir. Rasa nata anu bagja, ada yang sedih, ada dengar aja nanti di masjid ayat inna lillahi wa inna ilaihi rojiun. Cobi nu karaosku ibu ku bapak naon? Jo nyereset we nya, saha deui nu maot ya Allah. Parantos ngantunkeun bapak A neme tabuh 5 langkung 30. Ibu teh jol, gebek. Bapak sia. Tingali salaki batur geus maot deui. Ari bapak aya keneh wae ngadon gitu ari ibu. Entong. Jadi informasi itu ternyata luar biasa. Tapi ibu bapak ketika kita menghadapi sebuah persoalan itu tidak akan lebih dari komunikasi yang keluar. Makanya hebat Rasul menyampaikan la khuluqu famisaim atyabu min rihil miski. Dina bulan puasa mah ngabohong liren. Nya tinggal nipu Bu tinggali anu parwasa ya anu teu puasa mah jalan we biasa. Ieu mah nu puasa ieu mah. Nya tingali ari nu teu puasa mah jalalan kabehanana ge. Bu tingali punten sampai nu kieu Ustad. Bu udah ngomongkeun batur engke cenah nuju saum. Engke we Syawal tanggal 2 gitu. Lan ini ngahaja geura diunur tanggal 2 we engke cenah insyaallah cenah da tos aya tempat ngomongkeunna ge cenah. Di warung nu eta cenah gitu. Ibu da Pak ieu teh dilirenkeun atuh. Naon margina isin sabab ieu kosong. Lamun ieu tos kosong, ieu naon Bu tingali hate sok bersih. Lamun hate tos bersih, biasana si otak, si pikiran sok sehat. Artinya manusia itu digambarkan oleh Allah jadi emotion itu emotion. Motion itu gerak. Motion itu gerak. Makanya orang yang bergerak emosinya itu berbeda dengan orang yang tidak pernah bergerak. Sok tinggal. Murang kali nu lincah kieu tinggal Bu. Nu lincah kieu beda Pak emosina. Jeung jalmi nu jeung murang kali nu cicingeun beda. Ibu-ibu ini emosinya semakin tua itu semakin bagus. Kenapa? Karena ibu-ibu dalam sebuah riset itu semakin tua semakin lincah. Bapak-bapak mah beuki kolot teh beuki cicingeun. Mata kunten punya taricing lamun teu aya nu ngagerakeun mah da bapak mah moal tiasa. Sok ieu tinggal di pangajian gini. Pak, alhamdulillah ieu tinggal nu dipayun, tinggal sakieu deui. Lila-lila kaseret ku ibu-ibu. Nya, mohon. Ibu-ibu mah beuki kolot teh beuki ucelak-acelok sakitu we. Bapak-bapak mah beuki kolot teh lamun teh nu ngajak ibu lalawara Pak. Kenapa? Karena beda, emosinya sudah berbeda. Kenapa? Makanya pemain ataupun olahragawan rata-rata emosinya stabil. Kenapa? Karena digerakkan. Maka anak yang sering bergerak, punten Bu, hiji tibra bobona, nu kadua emosina bakal beda. Tapi mun murang kali ayeuna cicing weh nguluwut di kamar tinggal Bu. Lamun ayeuna naon geblag panto, maledog ka ditu ka dieu. Karena apa? Emosinya meledak karena tidak bergerak. Motion itu artinya bergerak. Ibu bapak enjing keneh tos ka dieu digerakkeun tah emosi teh dah alhamdulillah nya. Tingali lamun aya di bumi geura coba aya wayahkeun naon. Dan mun boboy boleh wayakin naon deui atuh cobinya urang teh rek ngobrol jeung tatangga ge hoream ngobrol jeung urang. Kemudian maka begitu digerakkan ke sini emosinya kita berbeda-beda. Itulah bapak-bapak ibu-ibu. Ini kunci bagi kita semuanya. Makanya saya minta anak-anak ini jangan banyak diam tapi banyak digerakkan. Digerakkan otaknya, digerakkan hatinya, digerakkan perutnya agar dia kelihatan fisik dan semuanya itu dia sehat. Paham? Punten anu diserang
Di jam 7 nepikin ke jam 12, nah Bu, dia kuat. Dan dia tidak pernah mengeluh. Karena apa? Gerak. Dia gerak. Lamun aya tukang muni, tinggal ibu nuturkeun muni, gerak. Lamun aya tukang tanur, anjeunna gerak. Kenapa? Kalau tidak digerakkan, moal tiasa. Karena emosi itu adanya di dalam sistem pergerakan kita. Hadirin yang dimuliakan Allah, maka dasar pendidikan emosi itu di dalam Al-Quran dan hadis itu ada 5. Ini bisa dilihat di materi. Pertama, ya, pergerakan emosi ada yang pertama ada di didik anak itu tauhidnya. Ini dasar-dasarnya dulu, Bu. Pak, dasar-dasar dulu. Ini buat kita dulu, Bu. Nanti buat anaknya kapan? Nanti minggu depan ya, minggu depan. Ayeuna mah di bakalan heula kanggo sepuhna heula. Kamu sepuhna heula. Punten Bu, komo ayeuna nuju bade Ramadan, bade sahur wae urang teh kadang-kadang tinggalinya lamun teu sabar mah emosi ngahudangkeun budak teh. Lain budak unggul jeung salaki sarua dihasyat. Hese hudang. Tapi kan itu teh kan perlu ilmu gitu kan. Ngagugahkeun perlu ilmu tinggalinya. Murang kali kemudian tinggal wayah kieu selincah budak. Tabu salapan teh jo langsung teng. Kan budak mah murang kali mah teu hafal ieu teh saum teh keur naon. Matak jam salapan jo mama lapar. Nah, sakedik we cenanya ayeuna cek indungna teh tahan Dede. Atuh cenah sedikit aja nanti sahur lagi. Ya gitu budak teh. Budak teh puasa di jam 8 dibere sangu kurang teh nya saeutik. Tapi dinya teh puasa di jam 12 teh buka deui. Da lapar deui budak teh nya. Begitu jam 3 teh Bu tinggal puasa di jam 3 teh buka di jam genep buka di. Jadi dipikir-pikir bulan Ramadan teh 5 kali dahar. Nya 5 kali tuangna teh dari bukana we. Ini saya lapar urang teh kan urang teh teu kontrol kadang-kadang oh nya karunya Pak entong disiksa budak teh ginian tinggal keun we senakeun bae da latihan keneh bae cenah buka we tuh kadang-kadang kita juga akan seperti itu. Maka yang pertama adalah apa? Ibu, Bapak, dasar pendidikan emosi yang pertama adalah didik tauhidnya. Karena tauhid itu kaitan dengan emotion. Ya, makanya Luqman bin Hakim beliau itu selalu ataupun apa di depan anak-anaknya. La tusyrik billah. Selalu mengatakan seperti itu. Ibu, bapak, ataupun satu hal yang harus diajarkan kepada anak kita adalah apa? Jangan melepaskan ikatan dirinya dengan Tuhan. Itulah yang disebut dengan tauhid. Itu aja simpelnya. Nya, Bu, sakieu we. Ustad atuh ngarah simpel we. Ulah dugikeun murang kali lepas kepercayaan bahwa dirinya itu apa? Dia itu lupa Tuhan, itu lupa Allah. Karena apa? Karena sekarang banyak anak-anak yang pintar tetapi dia itu kemudian melupakan Tuhannya. Sampai ayeuna mah aya disebut agnostik. Agnostik itu naon? Rasa kepercayaan terhadap Tuhannya tidak ada. Kalau ateis itu Pak tidak percaya sama sekali. Kalau agnostik mah enggak, antara aya jeung teu aya. Makanya nanti anak-anak didik seperti itu. Bu, punten, banyak bade tuang senang bismillah. Bade ieu pokokna mah kalimat Allah. Nah aya sakitu we. Eta ngadidik tauhid ka murang kali. Secara emosi. Kalimat Allahna ulah leungit sakitu we. Sabab naon? Mata kapungkur mah sepuh kapungkur lamun miwarang salat bahasana naon? Sepuh kapungkur miwarang salat naon? Ujang gerak eta. Neng gerak Allah. Nah kalimat teh Allah. Karena apa? Karena salah satu pondasi bahwa dia apa? Itu adalah apa? Pondasi tauhid itu ada di mana? Ada di salat. Salah satunya adalah itu. Pertama adalah apa? Am kuntum syuhada id hadara Yaqub al-mauta id qala libanihi ma ta'buduna min ba'di qalu ta'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahim. Nah, jadi tanamkan dulu seperti itu. Anu simpel we Paknya. Ngarah teu ieu Bu, ngarah teu lami teuing. Nu simpel we kieu. Tiap pergerakan anak suruh kalimat Allah itu keluar itu aja. Itu yang saya pelajari dulu. Jadi lamun budak aya naon nya punten lamun aya murang kali digebis ibu tong nyebutkeun kuat lamun budak ceurik budak soledat kuatan ya anak mama kuat nyaho ceurik budak ceurik teh artina eta teh aya nyeri ku urang disebut kuat-kuat nanti si anak emosinya suatu saat apa punya anak yang sering seperti itu nanti begitu dia sudah rumah tangga punten Bu sok galak ka pamajikanana anu galah ka bojona teh tidingnya eta teh lamun murang kali aya naon kuatan entong budak ceurik teh eta teh berarti aya masalah ya kalau ada anak saya nangis kemudian apa dia ataupun dia jatuh lalu menangis si murid kumaha dek
nyeri, mohon bapak, mohon soknya, nyeri, wios, sok nangis gitu. Jadi dia kenapa? Supaya nanti diluapkan emosinya. Coba lah cong curik lah laki mah, nyawa yang cirik. Matang kita cirik nanti awas pun, cirik nanti 1 tahun sekali lebaran salaki teh. Kada ku udang sok dijarang atau disarak ku cirik. Laki-laki nggak boleh nangis, nggak boleh cengeng. Itu bermasalah ke emosinya. Justru kalau dia menangis biarkan saja. Budak main bola tinggal lipat pulsa jebret ku baturanana lalu dia jatuh kemudian dia menangis terus berdarah cek urang kuatannya getiran ku ibu canak kemudian usap dek ya kemudian kamu sakit ya sayang iya bunda sakit yo enggak apa-apa ya kita berdoa mudah-mudahan cepat sembuh jadi si anak nanti emosinya luapkan dulu tuh mata nu kamari punya tinggalin nu lebaran kamari tinggalin naon sabab salakina jo gabruk gabojona jo nyegruk cerik ni bunga teh salak bojona ya Allah saya salaki abdi kada tahun ieu cerik ibu ari sugan teh eta teh bahagia ari teh katingali teh naon jempolna katijek selop nu anyar ya nah ari sugan teh bapak teh cenah tingali ngaluapkeun emosi lain ya teh selop anyar mamah tingali nublas nah karena apa the emotion seperti itu. Yang kedua, didik ibadahnya. Ya ayyuhalladzina amanu ya lima taquluna ma la taf'alun. Dan diantaranya adalah apa? Biarkan anak belajar dulu. Tenan naon, Bu? Sana diajar heula. Punten, lamun urang kali dina ibadah salah entong disalahkeun tapi benerkeun. Dekengin nyalahkeun murang kali. Wudu lepat kurang teh. Dek, wudunya bukan begitu ya. Bukan ku urang praktekeun ditingalikeun ngarah budak teh nyontohan ka urang. Sakitu we Bu. Ngarah murang kali teh ningali contoh teh. Kalau anak disalahkan dia tidak enak. Saya sudah tulis di buku saya dulu. Itu ternyata ada 5 hal yang anak tidak suka dari orang tuanya. Salah satunya apa? Apabila dia salah disalahkan. Ibadah keun eta urang kalimat teh apalin keur naon ngaji eta Bu. Sok barangkali apalin teh keur naon ngaji. Keur naon salat. Mata budak mah keur salat cing-cingcat ka ditu ka dieu. Kada teu apalin keur naon salat atuh. Eta budak saha cenah tingali cenah mun cing-cingcat we keur salat we cenah. Geus cenah tong dibawa di ka masjid gitu. Akhirna kumaha? Atuh tinggal ibu di masjid teh aki-aki hungkul. Eueuh budakan da dicarek wae ku urangnya tingali tong dibawa ka masjid cenah budak teh tingali ngaganggu nu salat. Da budak mah lain ngaganggu teu apaleun salat teh keur naon. Itulah yang harus dipahami oleh kita. Saya buat budak pesantren saya sengaja. Bapak nah teh nyanak murang kali, canak ibu teh nyanak murang kali. Lamun taraweh teh budak sok brengkeun. Ngarah naon? Atuh da ributna budak beda jeung ributna aki-aki jeung nini-nini sakitu. Mata Umar bin Khattab dia ditanya, "Ya Umar, wa ma min asratis saah?" Ya Umar bin Khattab, apa ciri bahwa di kiamat ini atau dunia ini sudah tua? Apa jawaban Umar? Apabila sudah tidak terdengar suara anak di masjid. Saur Umar bin Khattab lamun teu kadenge suara budak di masjid eta teh ciri-ciri kiamat tuh. Sok matak lamun aya di jero masjid budak cing jerit eta teh lila keneh kiamat teh. Matak lamun aya usan nerangkeun kiamat sudah dekat arasupkeun budak ka masjid. Ke jarawe ke geura panjang deui sakitu we. Daripada di jero saur pun guru mah nyebatkeun kieu di jero masjid teh kudu kaangseum minyak bau telon, minyak kayu putih. Lain ieu mah di jero masjid teh PPO, tarason. Sing teh nya budak teh lain cing jarit kadon bararatuk. Naon sababna? Da di jerona atuh aki-aki jeung nini-nini hungkul. Bagaimana regenerasi itu akan ataupun akan berlanjut kalau seandainya anak-anak itu tidak dididik emosinya untuk dia mencintai ibadah. Paham ya Bu ya? Sekali deui saya pernah berkunjung di salah satu masjid di Madinah. Saya berkunjung di sana. Itu Bu ditulis di sini di masjid itu. Lihat lamun bahasa Indonesia nama kieu. Jadi di urang makan ke tong mawa budak ke masjid. Terus jangan tidur di sini. Di sana itu nggak boleh. Di masjid itu nggak boleh Bu. Ada tulisan itu. Jadi anak harus dibawa ke masjid. Yang kedua, kalau tidak boleh melarang orang tidur di masjid, tidak boleh. Sampai kusim guringnya ditaruskan ke DKM nanti. Kenapa katanya ada tulisan ini? Kasihan orang yang dia itu ke masjid itu. Kadang-kadang dia untuk istirahat. Dia mungkin lagi tidak punya rumah katanya. Atau dia tidak punya tempat untuk beristirahat. Maka kami bebaskan masjid untuk istirahat bagi mereka. Diurang. Masuk aja gini kan. Jangan tidur di sini. Nah itu. Engke jelema teh lila-lila jadi tersep ke masjid teh. Padahal sok buka masjid, anu istirahat, Bu tinggal anu ngojek istirahat, lila-lila anu tara salat daeraheun atuh di jero masjid mah engke ge bakal salat.
Anak juga sama, ini luar biasa. Ya, janten sakali deui masjid harus tercium bau aroma minyak telon dan kayu putih. Masjid jangan sering tercium PPO dan tarason. Nya, eta teh pun guru kapungkur gitu. Aya di masjid ayeuna mah cenah PPO we jeung tarason jeung nu batuk geus teu kadeng cenah budak cing jarit teh aya. Karena apa? Karena itu, bonding itu nanti masuk ke dalam kategori yang itu. Ketiga, didik akhlaknya. Ya, didik akhlaknya. Baca Ahsan ya, Ahsan mengatakan akhlak itu simpel. Apa yang sering terucap dari mulut anak, itu aja. Satu aja itu. Kata Ahsan, beliau mengatakan, kalau ingin tahu akhlak anak terdidik, lihat ataupun dengarkan apa yang sering terdengar dari mulut anak. Kalau yang sering terdengar dari mulut anak adalah bahasa-bahasa yang kasar, berarti anak ini perlu dididik akhlak. Tapi kalau anak sudah keluar bahasa-bahasa yang sangat lembut dan indah, berarti anak ini akhlaknya akan bagus. Lalu kemudian beliau memberikan sebuah catatan. Karena dari ucapan yang bagus itu akan mengupgrade jiwa yang bagus. Ya, Bu, apalagi sekarang Pak ada undang-undang. Ada undang-undang. Orang menyebutkan kalimat binatang kepada temannya dan dia tidak menerima, itu bisa dipenjara. Karena ada undang-undang ketidakenakan menyebut kalimat-kalimat itu. Mata ketinggal we murang kalimah mun ngobrolna kumaha bukan dangukeun we murang kalimah. Sering kuping keneh ngobrolna. Nya, ngobrolna kumaha? Mun murang kali ngobrolna kaditu ka dieu bari kasar, ieu si murang kali teh berarti apa? Pendidikan akhlaknya di rumahnya itu tidak bagus. Tapi kalau anak itu sudah ngobrolnya tertata, itu berarti apa? Pendidikan akhlaknya udah bagus. Itu aja. Sim kuring mah ngupingkeun we pun anak nyarios kitu, lah sing bahasa naon? Ieu bahasa naon sing teh langsung ditaros kumaha? Ieu bahasa naon teh? Korea, sing dididik anak Korea. Nya, nah sing teh eueuh deui bahasa Sunda, teh aya cenah apa? Ieu cenah nu babari ke Korea, Bu. Korea, Jepang, Cina, ayeuna baurak ayeuna mah begitu dia berada dalam konteks seperti bukan salah silakan tetapi nanti dengarkan apa yang tidak enak ke dalam tubuh kita, itulah bahasa akhlak namanya. Yang kelima, yang keempat, didik akal dan pikirannya. Ya. Saur pun guru kieu murang kalima ulah liren diajar sakitu. Lain piwarang sakola. Di piwarang sakola mah sok tara diajar. Mending kene dititah diajar ngara sakola. Aya geuning barudak ararangkat ngadon ngariung di alun-alun. Ngumpul di alun-alun murang kalih teh. Dek, kenapa katanya kamu tidak belajar? Tidak belajar, aku mah disuruh sekolah. Bukan suruh belajar, mata geuningan lamun murang kali hayang bager ulah leupas opat. Hiji tong liren diajar. Eta akal Pak. Suruh belajar aja enggak Pak. Ya. Aya geuningannya murang kali Bu nyolokan ieu nyolokan listrik. Keun cenah diajar teh. Nya ceuk urang teh cenah ke kasetrum kan teu apalin kumaha kasetrum da engke ge ngurunya da atuh Ibu. Nya, engke ge ngurunya di sorangan atuh geus kasetrum nya. Geus urang kali mah kitu. Eta Bu punten da lailanan sadayana ge pangalaman tinggalnya teu apal ieu teh sopa teh anyar, budak teh jol begitu dibawa ka imah teh anyarnya tina mobil, gacileng. Wah, si murang kali teh. Teu kenging si eta can lunas. Bakeun geus teu nanaon. Du bagi rusak Bu, mawa tuangeun tinggal babacak dina eta dina sopa nu anyar teh. Nepikeun ka hese dilapkeun bae ngaranna ge budak. Cenah diajar akalna. Dada jangan keluar lah nanti kebul ya. Budak teh teu menang da kebul. Asup ka jero imah. Nolol na kaca. Teh kenging dina kaca kebul sayang. Ieu budak teh begitu nak kolol kaca budak teh gajeng dina kasur. Teh kenging gagajengan kebul. Cik budak teh di mana nu kebulan atuh teh. Nya kabehanana kararebul sing teh asupkeun kana kulkas geura sok. Dilebetkeun kana kulkas kumaha? Heuh da kebul keneh. Geuneh budak kitu atuh. Murang kali mah keur diajar eta akal biarkan dia akan tahu seperti apa. Si eta kana seuneu. Engke ge apa? Engke ge apa? Kenapa? Karena dia punya pertahanan emosi yang sangat bagus. Ketika dia menyentuh sesuatu yang tidak enak, anak akan menangis. Itu aja. Ngan urang loba kasieun. Model budak hujanan dan loba kasieun mah inungna jeung bapana. Da budak nama teu nanaon atuh tingali. Gebret hujan tinggal budak jawa keluar. Jawa murang kali. Aduh saya tong hujanan riet. Murang kali teh dibetot ku urang teh pandanganana. Betot jelebet ka jero punya teu hujanan. Begitu di bumi teh jawa langsung hararaneut. Nah, hararanut.
Karena dia sebetulnya riut lain ku sabab hujana, sabab budak dibawa kurang dibetul dengan sudah memotong emosi kita. Matak murang kali hiji bisa dilawan hiji lamun keur jajan, dua lamun keur ameng, budak mah ibu lamun keur jajan, keur ameng bisa dilawan sabab emosina lagi bagus. Matak lamun murang kali loba jajan eta teh loba sodakoh. Nya kan sodakoh nu paling sopan teh jajan. Matak lamun budak jajan wae sia lieur, moal lieureun budak nama. Sok ngobrol jeung budak lieureun teh jajan wae moal. Alhamdulillah we bahagia budak mah. Ya. Mama sia nu lieureunna mah. Mah da ujang mah henteu alhamdulillah we. Ku ibu teh doakeun, Dek ya, Dede banyak jajan, doain ayah ya sama ibu mudah-mudahan banyak rezekinya. Nah itu bonding namanya Bu. Nah yang kelima didik fisiknya. Lah naon margina. Gaduh murang kali ririwit ngaganggu karena perasaannya. Ngaganggu ka dia. Komo ayeuna seueur murang kali anu apa? Pak ayeuna mah seueur murang kali pun nu cuci darah. Saya pernah cerita kan? Pernah cerita ada yang dituntun ke pesantren, Pak Ustad. Murang kali teh colong teh katinggal katawis nembe kelas sabaraha? Nembe kelas 1 SMP duka kelas 6. Ibu kunaon murang kali? Ustad ieu mah sanes bade dilandong, hoyong ngobrol we. Ngamotivasi kanggo abdi we da keur murang kali mas naduka. Kunaon ibu? Pun anak teh tos dua kali saminggon kunaon cuci darah. Cuci darah kunaon ibu? Pun cenah ginjalna tos reksak. Tinggal murang kali teh tos celong Bu tinggal. Lalu saya tanya, ieu teh kunaon sing teh Bu saur dokter sing. Dokternya bilang, anak ibu itu ternyata dia itu jarang tidur malam. Jarang tidur malam. Jadi ternyata bagi anak-anak yang jarang tidur malam itu bisa merusak ginjal. Matak murang kali maksimal bobo jam 11. Jam 11 kedah tos bobo murang kali mah nya. Tak lamun jam 11 budak masih kene aya kene, nah ku ibu, ku bapak sok ieukeun, ngobrol di dinya, dugikeun ka bobona. Kenapa? Karena anak-anak kalau sudah melebihi dari itu ginjalnya itu akan apa? Itu akan capek gitu. Kenapa? Karena nanti kalau dia kelebihan nanti dari jam 11, otomatis dia minumnya tidak akan air putih. Sabab lamun murang kali ibu tinggali ka Pak, dugikeun ka jam 12 ka ditu, ngaleueut teh hoyong cai naon? Hoyong cai es. Nu kaduana hoyong nu amis. Dan itu akan mempergerak ginjalnya. Nu kadua tinu naon? Tinu kiripik. Nya. Jadi kiripik-kiripik anu instan kanggo murang kali eta teh tiasa kana ginjal teh eta teh jadi capek. Saya juga tahu dari itu. Bukan saya dari ibu itu yang bawa anaknya gagal ginjal. Tina naon sing ibu? Saur dokter dua cenah ibu hiji tinu jarang bobo, anu kadua tinu kiripik. Kiripik anu instan. Sanes teu kenging seueur teuing. Jadi si murang kali teh ngemil kiripik-kiripik nu kitu teh. Jadi lamun lebet ka supermarket teh nu dicanakna teh eta hiji minuman, nu kadua kiripik. Nah, ini ternyata apa? Tetapi maaf, bukan haram, bukan. Tetapi kalau itu terlalu banyak, apapun kalau terlalu banyak itu akan berefek kepada anak kita. Tuh, tinggal punya ilmu mati mana, we. Ilmu mati mana. We. Nah, itu. Jadi kuncinya jaga fisik, cenah olahraga, cenah renang. Kene saat ieu tinggal lega kanggo renang budak. Ieu mah gratis teu kudu mayar. Kantun di ieu we dipenet. Kantun dipenet. Ya. Makanya pesantren holistik itu ada kolam renang buat apa? Buat anak. Salah satunya apa? Untuk mengatur emosi. Dan saya kemarin belajar kemarin belajar kemarin online dan ternyata obat ibu puntennya, obat bagi orang-orang yang sudah lansia adalah apa? Dia itu olahraga yang terbaik adalah apa? Renang. Renang. Ya. Ya gitu mapah dinucai itu sudah terbaik bagi kita. Sudah jangan banyak apapun. Ya, banyak punten. Entong bareura teuing, tetapi bagi anak itu kunci fisiknya di sana. Oke, Ibu, perhatikan itu nya. Opa 5 nya 5. Kemudian selanjutnya, fondasi belajar bagi orang tua. Menurut Imam Al-Ghazali dalam kitabnya Ayyuhal Walad. Ada 4 kebodohan manusia. Nah, kita di posisi yang mana? Punten Pak, Bu, entong ngarasa budak urang teh bakalan. Jangan merasa wah insya Allah bakal. Kita harus terus belajar.
Karena ilmunya luar biasa setiap hari. Ya. Saya saja Bu harus belajar tiap hari Pak. Ulang kali nomor iya. Eta teh. Ngan diulang masuk ayak ieu punten nya ya mah didugikeun we. Eta cenah budak saha cenah? Budak usad. Manya ya budak usad gitu keun bae atuh. Nya. Ni ulah budak usad teh Bu aya masalah. Nabi Nuh ge kadung urang kali kan andoraka. Eta cenah bojo saha? Bojo usad. Ini bojo usad meuni kitu. Atuh keun bae da bojona atuh. Da urang masuk di kitu wae. Kenapa? Karena manusia tidak yang sempurna. Orang yang hebat itu adalah apabila dia bisa mengobati orang dan dia punya masalah yang sama, begitu. Dia punya masalah yang sama. Punten Bu, dokter yang hebat itu apabila dia bisa mengobati penyakit yang dia derita. Aya dokter tiasa ngubaran nu batur, tapi begitu manehna teh damang, anjeunna teh tiasa ngubaran. Yang hebat itu dia bisa ke nu sanes jeung ka nu dirina. Kalau saya ditanya, Ustadz kenapa mendidik anak? Ya saya punya masalah. Saya punya masalah. Kalau saya tidak punya masalah, ibu bapak nggak akan bisa belajar begitu aja. Ngan urang mah kieu. Nah, cenah boga Ustadz teh masalah budak ngadadik budak keun bae. Naon? Justru ketika bisa menyelesaikan masalah itu bisa dia bisa menularkan kepada orang lain. Itu kuncinya. Makanya di sini tingkat kebodohan kita di mana ketika belajar tentang pendidikan. Saya sering set mayunan anu kecanduan kumaha? Karena saya menghadapi anak yang kecanduan. Kumaha pun anak kecanduan tiasa liren sakitu Pak. Nya. Ustad kumaha cenah murang kali lamun salat subuh teh hese karena saya punya. Dan bagaimana dia sudah biasa menjadi tahajud. Itu teh kitu Pak eta teh. Lamun teu gaduh masalah kanggo naon bisa ngajarkeun ka batur. Nya. Kan urang mah guru teh kudu sampurna wae gitu. Punten, sim kuning naros ka bapak ibu. Ari dokter gigi kenging nyeri waos. Nyamanya atuh dokter gigi ulah nyeri huntu-huntu acan. Justru lamun teu aya pasien, dokter gigi nyeri waos. Dokter teh mana teu buka prakteknya. Begitu dibuka teh, "Dok, nahan teu buka praktek?" Nuju nyeri waos cek urang teh. Manya aya dokter gigi nyeri huntu, apa aya huntuan? Nya, kajabi dokter gigina metik kakara. Metik teh tanpa gigi. Wah nyeri waos atuh. Nah, budak sim kuring mah sering penak jeung ieu tingali dia ahli apa osteoporosis. Panyawatna naon dokterna nyeri tuur. Dokter teh spesialis osteoporosis. Muhun cenah da nyeri tuur abdi ge sarua. Tuh tingali. Dan ternyata spesialis jantung penyakitna naon? Jantung. Biasa saja. Nya, punten. Nang cuman jadi dalil di kita kaburomaktan indallahi katanya bisa we kaburomaktan maka dia Pak ada di lingkungan mana Nabi ge pamannya dia tidak beriman kemudian ada orang-orang yang di sekitar Nabi saudaranya juga tidak ada yang membenci Nabi tetapi yang penting Rasulnya tidak itu yang penting Rasulnya tidak satu Pak Bu nya ya jadi atas teorinya gampil jadi dokter gigi mun nyeri waos tong di kumaha? Oh namanya. Aya dokter gigi nyeri huntu. Keun bae atuh. Ya. Malahan sih. Sim kuring kantos kasumpingan jalmi anu ngicalan ibu kanggo turun berat badan. Mohon anu ngicalan kanggo turun berat badan ditinggali teh awakna buleut. Ari beuki teh. Ibu cing teh ibu teh ngisalan ieu muhun cenah ieu teh nutrisi kanggo turun berat badan usah supados langking. Ari ibu sabaraha kilo? 83 banyak cing teh ibu. Ku sim gua ditaros kitu teh. Bios Ustad da abdi bisa nulungan nu sanes. Da abdi mah geuningan nuangan nu ieu teh abdi mah teu robih. Oh, gitu. Urang ge teu bisa nyalahkeun boatingkeun ibu mah manfaat nu eta teh nya. Ku ibu dileueut ibu jadi langsing ku ieu meureun henteu. Karena apa? Karena semua punya waktu untuk berubah. Satu. Ada tipe orang tua yang pertama kata Imam Ghazali, ada orang yang bertanya karena dia hasud dan benci. Nah, orang ini dia ketika akan belajar itu, dia itu tidak nikmat. Naon sababna? Sabab anjeunna mah milu diajar teh ku sabab hiji neangan salah nu ngajarkeunana, dua neangan keur pihasudeun nu ngajarkeunana. Ini sudah ada, Pak. Punten Bu, Pak, catat ku sadayana. Hasud mah moal jeung batur. Hasud mah jeung nu salingkungan, sakitu we. Nya, guru jeung guru, nu dagang jeung nu dagang, moal aya hasud nu dagang jeung ustad. Da teu nyambung atuh nya. Tapi lamun ustad jeung ustad hasud pasti. Naon sababna? Karena ada satu lingkungan. Walaupun sebetulnya kita berharap tidak ada. Tapi awas Bu, dan nu hasud mah moal jeung batur.
Nu hasuna jeung batur. Rai raka sabab naon sadara. Enggak mungkin saya hasud kepada menteri. Da menterina ge teu wauheun ka Ustad Ucu. Ya, dan saya tidak akan hasud kepada apa tukang material. Da materialna ge teu nyambung jeung Ustad. Tapi apabila nanti ada satu komunitas yang sama, nanti maaf Bu ya, orang menjadi tidak jadi ilmu itu menjadi rusak karena ketika belajarnya ada hasud. Awas lamun diajar ibu keur neangan kangewa, keur hasud, punten Bapak Ibu, moal asup elmuna ge nu aya janten naon jadi panyakit karena diri urang. Makanya tipe yang pertama ada orang yang dia bertanya karena hasud dan karena benci. Rata-rata orang Yahudi bertanya kepada Rasulullah bukan untuk pintar. Tapi orang Yahudi bertanya kepada Nabi untuk apa? Untuk membenci Rasulullah. Nomor kahiji eta. Nomor kedua, ada yang hamakoh. Yaitu apa? Dia belajar untuk mempersulit orang lain. Nah, jadi dia belajar untuk mempersulit orang lain. Dan ternyata bagi dirinya juga sulit. Mata dengan ku Nabi diajarkan punten punya. Dina ngimaman wae ulah nepikeun ka batur teh nu dipengkeureun urang teh jadi kesel ka urang. Sabab naon? Karena kita jangan memperlihatkan bahwa kita itu pintar. Urang mah kudu ngarasa bodoh ngan bodona teh tong nyulitkeun batur. Nya. Tetapi ibu bapak akan menemui orang yang seperti itu. Mata tinggalnya lamun nuju taraweh. Lamun nuju taraweh imamna pararonok da ngemplongnya. Ini ngemplong, ya Allah ya. Ya imam the best, pokoknya mah ieu mah favorit abdi si kuluhu we ieu mah jeung Anas. Nya, eta teh Bu, sakalian Al-Baqarah ge tara loba. Alif Lam Mim Allahu Akbar. Wah eta. Nih eta pun bungahna luar biasa. Ini gambaran lah kepada kita semuanya ya. Bukan apa-apa. Biarkan anak-anak ini tahfidz Bu. Biarkan untuk dirinya sendiri dan untuk dia mengajar pada orang lain. Tapi nanti ketika dia berhadapan dengan jamaahnya, mungkin anak-anak pun akan belajar, nanti ketika usada di sareng timna diajarkan, keremayunan jamaah manu umum, dipermudah, yasiru wala tu'asiru. Tapi dia sudah dibekali otaknya dengan sesuatu yang komplit. Begitu. Mata Ustad Ucu mah lamun ngimaman pada bikar sepuh di Bandung teh, naon sababna? Pak Ustad Ucu tong dicoret, naon sababna? Da Ustad mah pararono. Jam 8 teh geus beres jeung ceramah atuh. Batur mah setengah 8 can beres. Ustad Ucu mah jam 8. Kapan tarawehna teh setengah 8. Jam 8 terus beres. Setengah jam teh terus jeung sagala eta teh jeung bonus. Nya. Cenah Ustad meuni alhamdulillah cenanya muhun eta matak tinggal ayeuna teh keur marilih jamaah teh imamna nu ponok jeung imamna anu teu leuwih ti 11. Matak teu kudu didoipkeun anu leuwih ti 11 mah engke ge doip sorangan. Nya. Nya alhamdulillah atunya. Sok karaos ku Ibu. Kenapa? Jangan sampai untuk mempersulit ketika kita belajar. Bukan untuk mempersulit orang lain. Bagi kita pun itu tidak dipersulit. Ustad Usman kapungkur. Ya wewe diwios didugikeun ya. Pun guru kipan. Aya santri Bu. Aya santri urang luar kota. Urang Flores, urang mana hilap deui. Eta begitu ngimaman. Ngimaman budak. Surat anak mah surat naon. Begitu ngimaman Pak. Budak teh pajak. Di tukang teh pan nya ibunya. Lamun ngimaman di tukang, lamun urang di imaman terus panjang ting, terus urang teh apa surat naon, kan urang teh pikiran teh kaditu ka dieu ieu teh. Nya, mikiran keur saur. mikiran kumaha ieu nya obat keur isuk, wah sagala eta teh. Begitu dia apa? Begitu dia ibu ngimaman, di tengah-tengah meureun poho. Poho. Ke atas cenah tong dibeja. Nah, kada urang ge sarua teh apa? Rek ngabajaan kumaha, punya ada teh apa? Wah, eta Bu, begitu beres. Yang bagja hidup. Bagus dia beliau cara mendidiknya. Bagja yang hidup. Kenapa? Kamu hafalannya bagus. Kamu hafalannya hebat. Saya bangga punya santri seperti kamu. Tapi kamu mempersulit diri kamu sendiri dan jamaah yang di belakang kamu. Nah, tadi ngahulengnya, poho di ayatnya. Tah nu di tukang mah leuwih ngahuleng da teu apal surat naon. Akhirnya gimana? Shock we. Di depan itu kalau mengimamin Anda yang hafal. Betul. Yang kedua, yang mudah dicerna oleh jamaah. Coba Ibu, lamun ustad yang imamah.
Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum abiduna ma a'bud wala ana abidum ma abadtum wala antum abiduna ma a'bud. Poho deui sok. Ibu rek ngawartosan? Ngawartosan naon margina? Tinggal naon? Lakum. Lah, da apal eta. Jadi ngeunah kabantuan ku jamaah. Cobi lamun kieu. Ya ayyuhan nasu budu rabbakumul ladzi khalaqakum wal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Ngahulang, ibu ngahulang, sim kuring ngahulang. Eta usan surat naon, nyata abdi ge ngahulang ieu teh. Nya, tapi lamun dipayuneun murang kalih nu starafit mah biasa. Dia ngawartosan da anjeunna tos apa 30 juz. Tapi lamun di wajamaah anu ke sok usah nu tadi pun la'allakum tattaqun. Jeung ibu teh ditukang teh ayyamam ma'dudat. Kan jadi teh nyambung atunya. Padahal ayyamam ma'dudat bae eta mah surat anon, surat ya ayyuhalladzina amanu kutiba ari nu tadi kan. Tah eta bukan tidak boleh. Tapi makanya lamun ngimaman tong ningali Quran cek nabi ge nu apal. Ieu bari ningali Quran, bari ningali kieu atuh kumaha. Pan cek nabi ge nu apal, nu gampil sakitu. Kartos Pak. Nah, itu. Naon sababna bu tinggal? Beuki kadienakeun taraweh beuki laleungitan. Lan, sok ayeuna mah saminggu mah metet unggal masjid. Eta teh nepikeun ka ngangge soronoy. Kayak bapuntennya saronoi leungit, jamaah leungit. Eta teh kiatna teh sampai tanggal 8 geus insyaallah. 8 Maret kiranya jo. Didinya teh jola leungitan jamaah teh. Kok mau tinggalinya rek parulang, rek marudik boro-boro taraweh. Pengajian geus sarorea mah tuh. Dugikeun ka kieu, ieu pengajian terakhirnya, nyebutkeun teh terakhir. Karena apa? Mungkin tuh Pak, sudah mulai kelelahan manusia. Tetapi lelah itu tidak boleh dijadikan alasan untuk kita tidak terus berhenti belajar. Kemudian yang ketiga, ada orang yang bodoh al-jahilul kabir. Dia itu orang yang bodoh tapi dia sombong. Keur mah belet sombong. Pinter mah Bu tinggal di sombong. Aya apa ieu naon cakeleunana. Ieu mah nya beletnya sombong ya Allah. Kenapa? Karena orang yang dia itu tidak mau belajar, maaf. Ada orang yang dia itu dia tidak punya ilmu, tapi mau dibawa diajar taradai. Nah ini kata Imam Ghazali, kata beliau, ada orang yang sebetulnya kosong otaknya, cuman dia kalau aya pengajian taramilu. Sakalian sholat jenazah ge make ruku. Yang disujudan, begitu dia di ruku sujud, bapak na ieu sholat naon? Ya sholat senapan, nah make ruku, iya mah sholat jenazah. Emang sholat jenazah teu make ruku gitu. Tapi ternyata dia tidak mau belajar. Dia tidak mau belajar. Dugikeun ka aya bakating ku alim diajar, ngadenge saliwat di ustad, di antara sodakoh itu adalah tersenyum. Sodakoh yang paling ringan apa? Senyum. Da ku sabab teh diajar anjeunna mah ngaliwatkeun celeng teh sirian we. Nya, tara ngaluarkeun sedekah, naon sahabat cek pusat geus seunakan senyum itu sedekah. Betul, tetapi yang menjadi persoalan bukan itu, Bu. Karena ada amal-amal yang harus kita lakukan, maka ibu, bapak, lamun rumasa teu bisa tong olo-olo dalam artian keur mah teu tiasana naon alim diajar. Sok ngupingkeun di dieu. Da usad-usad lagi dialajar keneh. Karena apa? Karena teko yang terus dikucurkan untuk orang minum, lama-lama akan habis airnya. Maka caranya bagaimana? Masukkan lagi air yang baru. Terakhir, ibu, bapak harus menjadi orang yang bodoh, tapi tidak ada 3 sifat di atas. Ya, yaitu apa? Ada yang tidak hasud, 2, tidak untuk mempersulit, yang ketiga, tidak untuk sombong. Insya Allah, kalau kita nomor 3, ibu akan belajar dengan terus dan tidak akan berhenti. Termasuk dalam pendidikan anak, itu akan menjadi pengaruh sangat luar biasa. Untuk itu, ini sebagai gambaran dari saya, untuk materi yang pertama, saya upgrade dulu orang tuanya, supaya nanti semangat belajar ini tidak berhenti. Mudah-mudahan Sabtu depan kita akan belajar tentang bagaimana psikologi behavior change. Untuk berubah karena anak, berubah karena emosi kita. Oke, ibu mengen payun, Sabtu payun, urang diajar. Naon anu teu kengeng,
dipayunin murang kali. Supados emosi nasai. Ya. Dan perlu diangkat, awasnya ini, terakhir dari saya ini. Anak modal dari bapaknya. Itu ada. Model dari ibunya. Soleh bukan dadakan tapi didikan. Lakonan ku cinta, lekenan ku contoh. Harus sabar, jangan kasar. Pakai ilmu, jangan pakai nafsu. Itu rumus mendidik anak. Ya. Sim kuring gak disabaran. We. Da murang kali aya waktuna budak soleh. Sakitu. Terakhir, Bu, puntennya. Cung anu murang kalihna atos darewasa sadayana. Terus digaduh murang kalih deunya. Maksudnya ibu tos teu ngurus deui budak. Da budakna tos rumah tangga. Ibunya tos, ibu teu ngurus murang kalih tapi ngurus incu. Oh henteu alhamdulillah. Dung ibu anu murang kalihna tos narikah tapi nyepengan incu. Alah siam nilobak ieu. Nya. Ibu sadayana putu mohon. Ibu sami mohon. Anu dipengker sami. Nu sami ibunya 1 2 3 4 5 2.500. 2.500 ngarurus incu sadayana. Sawios ieu we ti usadnya. Ge ti usad. Punten. Mun nyekel incu tong kesel. Lamun kesel pasihkeun ka ibu Rahman. Sakali deui. Mun nyekel incu tong kesel. Lamun kesel jeung teu ridho, pasihkeun ka ibu Rahmana. Nah Ustad, sabab incu nu eta bakal 2. Hiji, puntennya si budakna sok bau. Ya. Anu kadua, budakna sok mawa emosi ka urang. Jadi ka urang teh bawaanna teh emosi sabab naon? Ibu, nini jeung akina aya kesel. Ustad abdi mah ridho ngurus incu ngan dibeja-beja ka unggal warung. Ongkoh ridho tapi warung sa RW apal kabehanana. Nya, sakalian budak incu teh bu pika aya masalah. Wah, teu kuat diobrolkeun. Dugikeun ka kieu. Neng, geus cokot cenah budak teh cenah. Tingali emak, tingali cenah geus teu kuat. Canak we bunya. Ternyata si anaknya itu kemudian kembali lagi ke kita. Maksud Ustad sanes teu kenging. Ibu, bapak lamun nyekel putu cing ikhlas lahir batin ngarah budakna bagir. Ada yang lebih hebat dari itu? Ada. Apa? Incu sok ngadoakeun panjang umur sakitu. Incu sok ngadoakeun panjang umur. Lamun dicekel ku nini jeung akina anu ikhlas. Tapi lamun kesal incuna sok mawa emosi. Hartos di ngawitan ayeuna lamun ibu sakirana moal ikhlas jeung bapak anterkeun ka indung bapak. Atuh da usah didamel pun anak duanana senaliren hiji. Ngarah naon? Ngarah ka urus ku indung bapana. Tapi lamun ibu ridho, bapak ridho, insyaallah. Neng naha atuh teu ka baby sister atuh cenah da aya saeur perawat ngurus budak teh atuh cenah mamah da mayar. Ari ku mama cenah gratis coba. Ari ku apa mah gratis, justru bayar leuwih mahal. Naon sababna? Karena dia melahirkan kita, dia mengurus anak kita. Bayarna cing mahal. Ngarah naon? Ngarah katingali rezeki urangna beuki buburialan. Beuki buburialan. Kamari diterangkan ku sim kuring bu diwaas. Budak anu sok tingalinya ngahalangan karena rezeki indung bapana. Moal beunghar moal. Anu beunghar mah anu babari karena ngarizkian indung bapana. Tah lamun nitip ka aki jeung nini wayahna. Entong hitungan sakitu we. Nya entong hitungan. Insyaallah ku usah didoakeun sadayana murang kalihna cing saroleh-soleh. Ibu, bapak, minggon payun canak deui ieu nya. Canak deui ieu. Margi supados panitia teu motokopi deui. Margi engke sesi kadua urang ngabahas tangki emosi, baik buruk sikap anak tergantung respon emosi dari orang tuanya dan the power child emotion.
Nanti kita belajar itu pada Sabtu yang akan datang. Sakitu hatur nuhun sadayananya wilujeng boboran insyaallah 27 dinten deui. Nya, hitung-hitung bisi kaliwat. Da usah mah unggal poe ge ngitung lebaran we, bisi kaliwat, engke jo emut-emut tanggal 3 Syawal tah bisi kitu. Matak emut-emutnya lebaran 27 dinten deui. Sakitu hatur nuhun Bapak nu dipengker ibunya, hatur nuhun sadayana, cing sarehat sadayana. Kemudian cing arageng milik, murang kalina cing balagir saroleh لا soleha. لا تحسب أن الدين بعيد عن حب وحياة وبهجرك للدين ستحيا تعشق ما قلبك يهوى أو أن الأيام ستحلو وترى الدنيا شط نجاة